Acana abdi nyuhunkeun dihampura ka penggemar YouTube Lembur Kopo TV. Abdi Koboy alias Bos Midun teu bisa miluan syuting heula. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acana abdi nyuhunkeun dihampura ka penggemar YouTube Lembur Kopo TV. Abdi Koboy alias Bos Midun teu bisa miluan syuting heula sabaraha-baraha episode dikarenakan aya keperluan di Purwakarta, menang tugas titah ka Purwakarta, nyaeta di Gunung Sawit Purwakarta. Nah, abdi ayeuna di leuweung tuh, di saung di leuweung tuh. Wis poek tuh di leuweung tuh abdi ayeuna teh. Jauh abdi duaan tuh sareng rencangan tuh. Tuh rencangan abdi tak kurang dieu. Isukan abdi bade ka Cianjur, diteraskeun ka Cianjur. Nah, insya Allah ke abdi main deui lah di YouTube Lembur Kopo TV. Namun sakitu ti abdi, hampura satu acana ka dulur-dulur, ka penggemar, abdi teu tiasa ngiringan syuting heula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.